Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana, mudah-mudahan aranjeun sing sarehat, sing arageung milikna, tur selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pemirsa, pemirsa sah. Alhamdulillahnya di kesempitan poe ieu abdi bade ngasih beja, mau ngasih tahu bahwa Mangkus alhamdulillah ayeuna mah parantos gaduh channel. Tah, nami channel nya teh ieu tah, Mangkus Nadi Official. Mungkin ku abdi disimpen linkna nya, mangga bilih bade, mangga kangge fans Mangkus tong hilap tah di subscribe, di like, di komen, di share. Oke nya, abdi cuma mau ngasih beja sih, sareng mudah-mudahan ayeuna teh malam Jumat tong hilap saenclom jurusna jurus bangkong sapintrol sarengan deui krecek marmot, terusan naonnya, aduh hilap euy, pokokna mah mamna sareng sumur endog. Tah kitu nya, pokokna mah teu aya maksud naon-naon, abdi cuma ngasih beja, ngasih nyaho, ngasih tahu bahwa Mangkus alhamdulillah parantos gaduh channel. Mudah-mudahan Mangkus sing janten jalmi sukses, diagengkeun milikna, diagengkeun segala rupana, jeung intina mah ngahibur urang sadayana nya. Nya abdi ngadoakeun ka aranjeun, pokona mah aranjeun oge sing saharehat, sing arageung milikna, ageung gagaduhanana, salah, sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Naon cita-citana mudah-mudahan sing kalaksana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Abdi yakin, abdi nganuhunkeun pisan ka aranjeun buat semuanya, tanpa kalian YouTuber manapun tidak akan menjadi YouTuber. Nah, makanya dari itu saya ngahaturkeun nuhun ka sadayana kanu atos subscribe, like, komen, sareng share. Mangga bilihna bade subscribe kanu Mangkus Nadi. Tah ieu sakali deui, tah ieu nami channel YouTube-na Mangkus Nadi Official. Linkna ku abdi disimpen di kolom komentar. Hatur nuhun, sing sarehat sadayana. Tong hilap salam saanclong, salam krecek marmot, salam bakong sapintrong. Kini-kini kuang-kuang.